Para wargi, para sepuh, anu Gusti Mabdi dipihurmat, sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katilu nama cai suci zatiah nama, tapi tetiasa dianggok susuci. Tohir, goer, mutohir. Suci datiahna, tapi tetiasa dianggok susuci. Tetiasa dianggok wudu, tetiasa dianggok adus, tetiasa dianggok ngical genag najis. Ieu bagian cai anu katilu nyaeta cai anu suci teu nyucikeun. Cai anu suci datiahna awakna tapi teu tiasa dianggo susuci, teu tiasa nyucikeun ka anu sanes. Eta aya dua bagian kabagi kana dua. Ayat 2 rupi mana kahiji cai tilas nganggo, kahiji cai tilas nganggo, kadua cai anu kacampuran ku perkawis anu suci anu muholit anu larut eta benda suci teh kana eta cai. Sepertos cai anu kacampuran kusu susu nya. Janten cai anu suci teu nyuci, teu nyucikeun eta aya 2 rupi. Aya 2 rupi kahiji cai mustakmal, kadua cai anu kacampuran ku perkawis anu suci anu larut karena eta cai. Kahiji cai mustakma, cai tilas nganggo. Cai tilas nganggo eta tohir, goer, mutohir. Suci cai nama, tapi teu tiasa dianggo susuci. Teu tiasa dianggo wudu, teu tiasa dianggo adus, teu tiasa dianggo ngicalkeun najis, ngabersihan najis teu tiasa. Cai tilas naon teh? Tilas nganggo. Sawangsulan deui. Kahiji cai mustakmal, cai tilas nganggo. Cai tilas nganggo eta teu tiasa dianggo susuci. Suci datiah nama awak nama leres, tapi teu nyucikeun, teu tiasa dianggo susuci, teu tiasa dianggo wudu, teu tiasa dianggo adus, teu tiasa dianggo ngicalkeun najis. Upami wudu teh ku cai nu kitu teu sah wuduna. Terjadi naonana wudu-wuduna tetep we masih kene gaduh hadas. Da eta cai suci datiahna wukul. Adapun nyucikeun mah henteu, numawi teu tiasa dianggo susuci. Teu tiasa dianggo adus ku cai nu kitu, ku cai mustakmal. Leres. Teu tiasa dianggo ngicalkeun najis. Leres. Nya da teu nyucikeun moal daekeun suci. Najis diwasuh ku cai naon mah? Mustakmal mah, da cai mustakmal mah suci tohir tapi goer mutohir. Suci awak soranganna mah, diri sendiri nama. Namun henteu nyucikeun ka anu sanes, teu tiasa dianggo suci. Kadek ngebersihan najis ulah ku cai naon mustakmal.
cai anu tilas nganggo. Cai mustakmal eta aya dua. Cai mustakmal eta kabagi kana dua bagian. Kahiji cai mustakmal nyata cai anu tilas nganggo wudu adus. Kadua cai tilas nganggo ngicalkeun najis. Kahiji cai mustakmal tilas nganggo ngicalkeun hadas. Nyata wudu naon adus. Cai tilas wudu, cai tilas naon adus. Kadua cai mustakmal cai tilas naon nganggo dianggo ngicalkeun najis. Janten cai mustakmal oke okay, kabagi karena dua bagian. Kahiji cai tilas nganggo ngicalkeun hadas, nyeta tilas wudu atanapi tilas naon adus. Janten cai anu tilas wudu, cai anu tilas naon adus, eta kade tong dianggo wudu deui, tong dianggo adus. Wudu entong kucai tilas wudu. Wudu entong kucai tilas adus. Adus entong kucai tilas naon adus. Adus entong kucai tilas wudu. Leres. Tekenge wudu adus kucai anu mustakmal. Anu tilas. Tilas nganggo. Bahasa urang mana tilas teh naon? Mantan no? Nah mantan leres tegengeng mohon pelan te tiasa nyucikeun we upami seueur janten langkung tina dua kulah upami dina bak mah upami ukur diukur kunu ringkes mah simpel diukurna teh ku panangan urang sasiku saparapat dalamna, sasiku saparapat lebarna, sasiku saparapat panjangna. Upami dina kubus nya, pemindah kubus. Tadugi kana cai eta janten tos seueur atanapi langkung ukuran eta neme tiasa dianggo deui mohon. Neme tiasa dianggo deui. Upami ku letter mah upami ku letter sabaraha 216 letter 216 letter sadreum langkung da dreum teh aya dreum teh anu ukuranna teh anu panjang nya janten ari nu tilas dianggo bari saalit mah lemah kitu pak eta cai teh lemah. Numawi teu tiasa ngicalkeun dianggo ngicalkeun najis teu tiasa dianggo ngicalkeun hadas cai mustakmal. Upami tos seueur mah oh teu sawios. Upami tos dugi kana dua kulah atanapi langkung tiasa deui da seueur. Aye nuju saalit mah ku sabab tilas tilas nganggo janten lemah mohon teu kenging dianggo ngicalkeun naon hadas wudu adus teu tiasa dianggo ngicalkeun najis. Misal alit mah. Da mustakmal teh eta ngagaduhan sarat. Nya sote mustakmal hartosna teu tiasa dianggo wudu adus. Teu tiasa dianggo ngicalkeun hadasnya. Oge teu tiasa dianggo ngicalkeun najis upami kumpul sarat anu opat. Upami kumpul syarat anu opat. Jadi mustakmal teh aya saratan, aya saratna. Mana nu opat teh? Kahiji ayakuna ustumila pipar ditoharoh. Kahiji dianggona eta cai teh dina parduna susuci. Dina susuci pardu dina susuci anu pardu
Janten tilah sunat mah teu janten naon? Mustakmal. Nyapan ari nu sunat na mah sanes ngicalkeun hadas. Nu ngicalkeun hadas mah nu naonna? Nu wajibna. Upami dina wudu adus mah icalan naon? Wasuhan pertama. Wasuhan pertama nu ngicalkeun hadas. Leres. Tah eta janten mustakmal. Adapun wasuhan kadua, wasuhan katilu mah dah tengicalkeun hadas eta cai teh sanes ngicalkeun hadas eta mah tilas sunat. Nawi telemah eta cai teh teu janten naon, mustahmal. Tiasa we dianggo naon? Wudu adus, leres. Tiasa dianggo ngicalkeun najis. Tiasa dianggo ngicalkeun hadas, tiasa dianggo ngicalkeun najis. Dak teu janten mustahmal. Upami tilas toharoh anu sun anu sunat. Pan ai wudu adus tilu kali sunatna nya. Tawasuhan anu pertama mah eta ngicalkeun hadas, wasuhan kadua katilu mah eta mah sunat, sanes wasuhan anu ngicalkeun hadas, sanes wasuhan fardu eta mah wasuhan sunat. Janten kahiji kedah naon? Tilas fardu nya sote cai tilas dianggo wudu adus janten naon mustakmal upami tilas naon tilas pardu tilas susuci pardu benten sareng sunatna kajen teuing eta sunatna teh dinadarkeun, ai dinadarkeun mah jadi kumaha? Wajib. Leres. Da eta mah wajibna ari di pedah dinadarkeun. Sanajan bari wajib, da ku sabab dinaonkeun, dinadarkeun, sanes eta cai tilas ngicalkeun hadas. Da ngicalkeun hadasna mah wangsulan nu kasabaraha? Hiji. Nya. Pamatea mah urang nadar kieu. Cekurang teh lamun budak lulus ujian saminggu uduk teh arek tilu kali biasa nosok sekali ngawasuh pamenteu teh teu jeung naonna sunatna wudu teh arek tilu kali jarak saminggu moal moal naon moal teu moal henteu tilu kali anger we wasuhan kadua katiluna mah eta cai teh teu janten mustakmal. Sanajan jadi pardu pedah dinaonkeun dinadarkeun da eta cai sanes tilas ngicalkeun naon hadas nya janten kahijina kedah tilas toharoh naon anu pardu kaduana kedah saalit. Ari seueur mah ribuan kulah disebutna pan kulah teh aya kulah bahasa Sunda aya kulah bahasa naon bahasa Arab ari kulah bahasa Arab menu tadi nya nu tadi 60 cm panjang lebar dalam ku eta mah ku di leteran masa 216 liter eta sakulah bahasa Arab ari kulah di urang mah ceuk urang wetanna mah balong kitu tah lamun ceuk bahasa Arab mah cai eta teh ribuan kulah tarik saina seueur mah langkung dina dua kulah leres eta mah teu janten mustahmal. Nu wudu teh upama teh mah daek kapungkur mah ning wudu teh di kulah anehna mah teus teu usum nya. Kapungkur mah di kulah wudu teh di balong. Ngajajar tilas wudu teh. Didinya tilas didinya dipake wudu teh ku saupara urang. Ah teu janten mustakmal. Da eta mah ageung caina. Nya sateh cai janten mustakmal upami caina kumaha? Cai anu saal saalit. Kulah? Dikali. Oh, dikali.
mung aya benten teh upami di kali mah pan kali teh kali ageung. Aya kali alit, kali ageung Wahangan, kali alit Solokan. Nu di etang teh sanes kumpulanana cai. Tapi aliranana arusna. Arusna nu ngagelenggengna, nu majuna. Aya ukuran tadi teh. Sasiku saparapat jerona, lebarna sasiku saparapat. Naona panjangna teu panjang mah panjang pisan tuh. Leres. Jadi arusna teh aya aya 260 letter teu. Ari Solokan mah. Alitnya tanya Solokan. Ah arusna ge pan alit ta mah. Mun teu kenging eta mah. Aya najis saalit oge janten kumaha muta najis numatak mendingan di aya tarucing cing cai nu kumaha ongkoh cenah ribuan kulah jutaan kulah tapi kakeunaan ku najis langsung jadi muta muta najis nyata cai naon Solokan ari arusna agung mah sapertos Wahangan Cigunung nya ngerap oke lo banu konengan vitamin itu ya ari wani mah wani betul jadi soal wudu tidinya leres ari wani mah asal kacana kowe dina salagi henteu robah rasa rupa jeung naona ambe ambeuna tetep wae suci tur naon nyuci nyuci jenten kaduana syaratna teh kada syarat anu kadua kedah saal saalit ari seueur mah teu janten mustahmah syarat anu katilu pisah tina anggota anu diwasuh pisah tina anggota anu diwasuh sanajan bari urang wudu teh bulak-balik ngaruruanana ngosok-ngosokna teu janten mustahmah eta cai dina salagi eta cai teh masih kene tetep dina anggota anu diwasuh diwasu. Leres. Matakan dina wudu mah kawas dina mencit bajannya. Wudu mah kawas dina mencit. Kawas dina mencit. Mirip. Ulah lesat eta, ulah lesot. Wudu hanteup ge pulak balik teh jadi masalah. Teh jadi masalah. Da teu jadi mustahmah dibulak balik oge. Dina salagi eta cai masih kene tetep dina anggota nu dinaon. Nu di wasu mencit antem kesel atau di gitu ya orang sebetah gitu orang tidak naon mau di esot gitu atau terkaci di esot gitu ya ulah mencit ulah dua kali jadi ulah dua kali itu lain ulah dua keset ulah tilu keset ulah lain gitu di esot gitu. Wah di esot nya mohon apa ngeset nama mun mencit antem gitu-gitu terus ngaragaji teu jadi masalah mencit terus ngaragaji antem we gitu gosrek teu jadi ngan teu utama sabab nganyeri ka sato matak dina mencit teh kudu seukeut sayana mah sakali we sempring gitu sayana mah sempring gitu sakali we sekali tigasan saya nama ubangnya ditusuk mah kontak kan sok air ditusuk tadi mohon di corona mohon apa sok itu yang udah udah ditarik karena dikil dan dikil mohon dan nu eta mah nu pokona mah sekali tigasan teh ye abdi tinggal di fungsi di damel di penjaga di jagal mohon di sini kalau teh di tusuk gitu dan berdoa. Pokoknya mah sekali eta sekali naon teu dilesotkeun di ieu deui nya. Kecuali teu acana naon. Teu acana naon digeres eta teh deukeun neurak da mintul. Tong jadi we
dan dilepaskan kita aja teh pengaruhna hirup biasa mana nama asah heula aya mah masjid teh kitu digeser-geser teh teu neurap lain waduk do mana eta mah waduk eta naon pesona nya nya teu asa teu acana naon we asa teu acana naon we mohon upami nemeru rampung hiji tah naona beuheungna diesotkeun tah biasa heula pasti teh atuh teu kekeng teu kekeng di atepan pae diolin mohon tak kitu nya. Jadi dina salagi cai masih kene aya dina anggahot anu dinaon nu diwas wasuh teu janten naon mustahma antem di bulak balik oge ngagasrokna teu janten mustahma. Dasarat mustahma anu katilu teh kedah pisah tina anggahota nu dinaona nu diwasuh nu diwasuhna lajeng ka opat kaopatna upami dina cai anu saalit henteu niat igtirab henteu niat sisiuk janten dina cai anu saalit sanajan bari cai saalit sanajan bari cai saalit dikobok teu janten masalah upami ngobokna teh niat naon igtirab niat sisiuk kan niat nyiuk sanes sakalian ngawasuh naon panangan upami niat igtirab mah teu janten naon mustakmal janten syarat istikmal teh seueurna aya opat teu setiap cai tilas nganggo ngicalkeun hadas janten naon mustakmal tilas wudu adus janten naon mustakmal nya sate cai tilas wudu cai tilas naon adus janten mustakmal upami kumpul kayin nu opat upami kumpul syarat anu opat neme eta cai janten mustakmal kadua cai mustakmal teh cai tilas dianggo ngicalkeun najis mana cai